Ayan, ya. Di Ayan. di Oh. Serat naon teh? Si, serat naon? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyil karim Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Puji sinareng syukur kagungan zat Allah subhanahu wa ta'ala. Sholawat sinareng salam mugia tetep dianugerahkeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalaya nikmat Allah subhanahu wa ta'ala urang sadaya hadir dina ieu majelis ilmu, mudah-mudahan kumumpulanna dina ieu majelis aya dina ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin rahimakumullah, kajian tafsir ngeureuyeuh dina surah Al-Insan ayat anu kahiji. Dipayun rengse ngabahas dina surah Al-Mursalat. Ayeuna surah Al-Insan. Al-insan teh hartosna manusia. Manusia teh dina Al-Qur'an aya disebatkeun al-insan, aya disebatkeun anas. Anas ngarupakeun jama manusia. Jeung sebagian ulama al-insan itu tina nasia. Maka sebagian ulama ngahartian al-insan teh makhluk anu sok loba poho, sabab nasia teh hartina poho, maka dingaranan insan. Urang karaos urang ge sok seueur hilap, nya seueur hilap. Wajar manusia seueur hilap. Hadirin rahimakumullah, surah Al-Insan mangga urang diaos di ayat kahiji dugi ka ayat katilu lah, teu kada seueur teuing. Mangga urang ta'awud sasarengan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ata lam yakun syai'an madhkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin
ali faja'alnahu sami'an basira. Inna hadainahu sabila imma syakiran wa imma kafura. Cekap. Bismillah kalayan asmana Allah Ar-Rahman anu kagungan sifat Rahman, Ar-Rahim tur kagungan sifat Rahim. Hal ata nah geus datang ka anjeun, hal ata nah geus datang alal insan ka manusia, hinum minadahri jangka waktu lam yakun anu teu kabuktian, syai'an hiji perkara madkuron bisa disebut. Inna sanyana kami khalaqna geus nyiptakeun kami al insana ka manusia min nutfatin tina nutfah amsyajin anu pacampur. Nabtalihi terus kami nguji ku eta nutfah nu pacampur. Paja'alnahu maka kami ngajadikeun tina eta nutfah sami'an panguping basiron jeung paningali. Inna sanyana kami hadainahu geus nuduhkeun kami sabila kana jalan imma syakiron aya jalma anu syukur wa imma kafuron jeung aya jalma anu kufur. Hal atana geus datang alal insan ka manusia hinum minadahri jangka waktu lam yakun anu can kabuktian syai'an hiji perkara mazkuron bisa disebut. Inna sanyana kami khalaqna geus nyiptakeun kami al insana ka manusia min nutfatin tina nutfah amsyajin anu pacampur. Nabtalihi terus kami nguji kana eta nutfah. Paja'alnahu maka kami ngajadikeun tina eta nutfah sami'an panguping basiron jeung paningali. Inna sanyana kami hadainahu geus nuduhkeun kami as-sabila kana jalan imma syakiron aya jalma anu syukur wa imma kafuron jeung aya jalma anu kufur. Hal atana geus datang alal insan ka manusia hinum minadahri jangka waktu lam yakun anu can kabuktian syai'an hiji perkara mazkuran bisa disebut. Inna sanyana kami khalaqna geus nyiptakeun kami al insana ka manusia min nutfatin tina nutfah amsyajin anu pacampur. Nabtalihi kami nguji kana eta nutfah. Paja'alnahu mangka kami ngajadikeun tina eta nutfah sami'an panguping basiron jeung paningali. Inna sanyana kami hadainahu geus nuduhkeun kami as-sabila kana jalan imma syakiron aya jalma anu syukur wa imma kafuron jeung aya jalma anu kufur. Angga urang sareng. Hal atana geus datang alal insan ka manusia hinum minadahri jangka waktu lam yakun anu can kabuktian syai'an hiji perkara mazkuro bisa disebut. Inna sanyana kami khalaqna geus nyiptakeun kami al insana ka manusia min nutfatin tina nutfah amsyajin anu pacampur. Nabtalihi kami nguji kana eta nutfah. Paja'alnahu mangka kami ngajadikeun tina eta nutfah sami'an panguping basiron jeung paningali. Inna sanyana kami hadainahu geus nuduhkeun kami as-sabila kana jalan imma syakiron aya jalma anu syukur wa imma kafuron jeung aya jalma anu kufur. Gampilnya
pendek lah. Hadirin rahimakumullah, surah Al-Insan judulna oge manusia jalma. Berarti dina ieu surat ngabahas asal usul kejadian tentang manusia. Sengaja di judulan Al-Insan sangkan manusia mawas diri atawa maca diri di mana rekamana jeung kumaha. Qad taqaddama fi sahih Muslim an Ibni Abbas kana yaqra'u fi salati subhi yaumal jumu'ah alam tanzil as-sajdah hal ata alal insan. Ieu surat teh dina sahih Muslim diuningakeun ieu surah Al-Insan teh sok biasa diaos ku Rasulullah jadi bacaan Rasulullah dina salat subuh lamun poe Jumaah dibaca dina rakaat kadua. Rakaat kahijina Rasul sok ngaos alam tanzil dina salat subuh poe Jumaah. Upami dina rakaat kaduana osok ngaos ieu surah Al-Insan itu numutkeun hadis dina sahih Imam Muslim hadis nu katampi ti sahabat Ibnu Abbas. Maka para sahabat hafal karena eta surat termasuk Al-Insan sabab Rasul tiap Jumaah sok maca eta dina rakaat kadua. Dina uraian eta hadis disebatkeun sengaja Rasul membaca ieu surat dina tiap Jumaah rakaat kadua sangkan jadi tazkiro pangeling-eling keur para sahabat supaya inget kana jati dirina ulah poho kana dirina yen eta jalma geus diciptakeun ku Allah tina barang anu teu sapira. Hadirin rahimakumullah, ieu ayat dikawitan ku pertanyaan ti Allah dina ulumul tafsir sebatkeun al-istifhamul inkari. Pertanyaan anu teu perlu jawaban ti manusia sabab Allah geus mere jawabanana. Hal ata alal insan cek Allah nah geus datang ka manusia. Hinum minadahri jangka waktu. Jadi hinun teh upami dina bahasa Arab mah isim mubham. Isim anu samar teu tangtu. Hinum minadahri maka seueur ulama nafsiran hinu minadahri teh jangka waktu sabab sifatna samar. Ad-dahri upami dina kamus mah tahun eta teh. Hadirin rahimakumullah, upami ad-dahri disambungkeun jeung kecap hinun itu teu bisa dihartian satahun. Maka sebagian ulama nyebatkeun hinu minadahri adalah jangka waktu. Sabab aya kecap hinun teh isim mubham. Isim mubham teh isim anu samar, hartina teu bisa dijelaskeun. Nah, dina ieu ayat cek Allah nah geus datang ka manusia hinu minadahri. Jangka waktu lam yakun anu eta dina jangka waktu teh lam yakun can bisa, can kabuktian syai'an hiji perkara madkuro bisa dibere ngaran atawa bisa disebut. Sabab ieu judulna Al-Insan kaitan jeung manusia, maka ulama tafsir nyebatkeun tafsiran tina eta ayat teh summa bayana dzalika faqala jalalahu. Allah nguningakeun tina ieu ayat teh inna khalaqnal insana min nutfatin amsaj. Dina ayat anu kadua cek Allah anu dimaksud hinu minadahri teh bahwa Allah nyiptakeun manusia teh min nutfatin amsaj. Nah terciptana manusia tina nutfatin amsaj tina cai mani anu geus pacampur. Cek dina ieu tafsiran disebut nutfatin amsaj teh yakni ma'ur rajul wa ma'ur mar'a ijtima'an idajtama'a waqtalaton. Nu dimaksud min nutfatin amsaj teh yakni ma'ir rajul wa ma'il mar'ah. Cai spermana pamengget jeung spermana istri ida ijtama'a waqtalato di mana anjeunna keur pacampur waqtalato maka dua eta cai ngahiji cek Allah. Ta eta nu maksud amsaj. Sabab lamun urang ningali dina pelajaran IPA oge
anu namina cai sperma ti pamegat moal bisa lamun teu pacampur jeung istri moal ngabentuk hiji janin atawa moal bisa ngabentuk anu namina namanya budak tajantan maka cek Allah amsaj tayeta bagian daripada kekuasaan Allah ku ayana Allah nyampurkeun eta cai anu cek dina ayat Quran eta cai teh maimahin cai anu eueuh hargana cai anu hina ternyata bisa ngabentuk anu sebat al insan anu eta al insan cek dina Al-Qur'an kene diuningakeun inna khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ternyata dari air yang sangat hina cek Allah bisa membentuk satu manusia yang sempurna. Ia bagian daripada kekuasaan Allah. Nah maksud hinu minadahri teh jangka waktu tingawitan pacampurna nutfah antara pameget jeung istri teh eta teh aya jangka waktu dina rahim istri teh can bisa disebut janin, can bisa disebut walad, can bisa disebut gulam, can bisa disebut manusia. Nah maka upamininga tina sabara ayat fase anu namina aya fase tin, fase tane, kemudian ayat sebat fase nutfah. Upami fase tin itu ada Quran surat Sad ayat 70 hiji. Jadi sadayana manusia pada hakikatna berawal dari atin, tina taneuh sadayana. Ngan ayat taneuh anu langsung didamel tina taneuh seperti Adam cek dina ayat Quran bahwa Adam diciptakeun tina taneuh anu hideung. Ngan lamun manusia ayeuna tetap hakikatna tina taneuh tapi lain hartina zahirna eta taneuh tapi saripati taneuh sabab munculna ma'ur rajul wa ma'ul mar'ah itu daripada saripati taneuh. Urang teh kan barang tuang. Ta eta barang tuang urang teh dihasilkeun tina saripati taneuh. Maka secara tidak langsung cek dina Al-Qur'an surah Sad ayat 70 hiji bahwa manusia pada hakikatna diciptakeun tina taneuh. Kemudian fase kedua ayat sebat nutfah. Urang teh barang tuang anu dihasilkeun tina taneuh cek surat Sad ayat 70 hiji. Maka tina eta tuangeun teh disisihkeun ku Allah aya anu jadi nutfah. Itu dina Quran surah Fatir ayat 11. Nah, tina eta nutfah cek dina ieu ayat min nutfatin amsaj. Nutfah pameget jeung nutfah istri dihijikeun ku Allah, maka engkena bakal ngabentuk anu namina alaqah. Segumpal darah. Tahap kahiji taneuh, tahap kedua tina sperma, tahap katilu nu disebat alaqah. Jadi sagumpal darah. Pacampurna antara sperma istri jeung pameget teh henteu ngabentuk langsung ngabentuk budak. Tapi ngabentuklah segumpal darah. Mata geuningan istri lamun nuju hamil muda. Heg anjeunna teh misana ujag ajig damelna henteu kontrol kan sok kaluaran darah. Itulah namina alaqah. Jadi ente langsung ngabentuk daging ku Allah, tapi ada proses. Tina anu namina main amsad, ngabentuk jadi alaqah segumpal darah. Tina segumpal darah baru kadituna jadi mudghah. Eta teh biasa nama dina waktu sekitar 4 bulanan lah. Itu nugikeun ka ditiupkeun anak ruh. Maka sok aya di urang salametan 4 bulanan pan gitu. Jadi dugi ka ditiupkeun anak ruh. Jadi tina anu namina segumpal darah teh engke bakal ngabentuk segumpal daging. Tina segumpal daging teh engke teh muncul cak ayat Quran. Paja'alna sami'an basira. Muncul anu namina cepil, muncul namina soca, muncul namina pangamung termasuk tulang. Kekuasaan Allah menciptakan daging heula. Ternyata tina eta daging baru Allah menciptakan tulang dan sebagainya. Lamun urang makan nyelang layang da rancangna heula nya. Kakarek diciptakeun kana kertas pun gitu. Allah mah dagingna heula. Tah rarancangna mah paneuri Allah mah. Soca teu langsung diciptakeun, daging we heula ngagenuk. Nu namina segumpal daging. Nah, hadirin rahimakumullah, ta eta sebat fase mudghah. Kemudian aya fase al-idzama. Fase idoma teh fase terbentukna tulang saparantosna eta daging ngaguncluk dina rahimna seorang istri, maka Allah nyiptakeun anu namina al-idoma. Eta teh biasana dina upami ningal dina ilmu pengetahuan mah ya sekitar dina
awal-awal minggu ke-7 terus mulai Allah menciptakan ayana tulang. Upami kurang diemutan, ieu kekuasaan Allah menciptakan makhluk nu ngaranna manusia dina rahim seorang istri anu awana daripada mimain amsaj. Ta eta teh lam yakun sayan madkura, can bisa disebut. Disebut teh janin ku urang teh panya. Ai janin teh kan teka ciri teh ya. Bahasa janin teh teka tinggal ku urang. Jadi bahasa janin hartina teh teka tingali. Jin pan janin teh. Urang nyebatkeun jin teh kan sabab teka tingali disebat we jin. Tak termasuk anu namina bayi dina patuangan teh acan tiasa katingal ku kasat mata urang. Maka disebat janin. Nah maka eta anu disebut cek ayat Allah hinu minadahri. Jadi aya jangka waktu can bisa disebut manusia eta teh. Tingawitan pacampurna nutfah dugi ka ngabentukna manusia eta teh can bisa disebut. Can bisa disebut bayi kan gitu. Jadi aya proses heula. Ta eta teh sengaja Allah nguningakeun gitu teh, iyalah kekuasaan kami cek Allah. Anu tadina eueuh mun cek dina Quran surah Al-Baqarah mah anu tadina teu aya diciptakeun jadi aya cek Allah. Tadina tina cai nu teu aya hargana, anu sebat lemah ku urang jeung teu aya hargana hina, tapi ternyata ketika ku Allah diciptakan bisa membentuk satu manusia yang mulia. Nah maka itulah bagian anu diperdi ku Allah. Cik Allah kudu mikir kana jati dirina. Erek naon disombongkeunana cek Allah dina ieu tafsir. Ketika orang menyadari bahwa orang diciptakan tina cai anu taya hargana, diciptakan ku Allah dalam proses sekian waktu disebut Al-Quran hinu minadahri, can bisa disebut jelema. Ngan dengan kekuasaan Allah kemudian diciptakan, maka lahirlah anu namina manusia, bayi, gulam, cek dina bahasa hadis mah. Hadirin rahimakumullah. Ai dina patuangan mah can tiasa disebut bayi. Dina patuangan mah. Maka cek ieu Quran mah lam yakun sayan madkur, can bisa disebut. Ai masih kana patuangan mah. Lamun geus lahir kakarek. Kan gitu. Maka berkaitan oge sareng kaitan sareng zakat fitri, zakat fitrah. Aya sebagian ulama cenah lamun ibu-ibu keur hamilna geus badag, geus 8 bulan tinggal ngajuru, eta teh kudu di zakat fitrahan. Tapi ninggal kana Quran mah teu kudu. Sabab lam yakun sayan madkura, can bisa disebut gulam, can bisa disebut walad eta mah. Disebut walad teh walada iwalidu. Eta teh lahir walad teh man. Budak anu dilahirkan karena disebut walad. Lamun dina patuang kene mah can bisa disebut walad da can dilahirkan. Gulamun ngaranna gulamun budak leutik. Ai dina patuangan mah can bisa disebut budak leutik sabab masih kene dina patuangan, maka disebutna oge janin. Maka jumhur ulama hadis nyebatkeun ketika seorang ibu anu hamilna tos ageng oge, bujang-bujang nu hamil alit kene sanajan hamilna tos ageng oge teu kudu dikaluarkeun zakat fitrahna keur eta janin anu aya dina patuangan. Ngan lamun geus lahir baru itu jadi kewajiban orang tua mengeluarkan zakat fitrah keur eta bayi anu dilahirkeun. Sabab cek ieu ayat ge lam yakun syai'an madkura, can bisa disebut eta mah cek ayat Allah. Hadirin rahimakumullah. Penjelasan ti Allah ayat kedua, inna khalaqnal insana min nutfatin amsaj nabtalihi. Nguji Allah teta, nguji ku ayana eta nutfah teh kana keimanan urang. Si nutfah teh diuji ku Allah, diciptakeun teh nutfah teh sami ambasiro, paningali panguping. Nah, jadi ku ayana alat paningali jeung panguping cek dina bahasa urang mah panca indra lah. Ayana panca indra panguping, paningali, pangamung. Teras ayana panangan, itulah bagian cek ayat Allah nabtalihi. Ayat nakhbaruhu kaqauli jalalahu liyabluwakum ayyukum asanu amala. Sengaja Allah nguji ka manusia teh ku ayana diciptakeun tina mimmain amsaj, teras diciptakeun paningali jeung panguping teh Allah terek milih jalmi liyabluwakum ayyukum asanu amala. Jadi hayang milih Allah teh cik jalma nu mana nupang alusna gawe cek Allah.
Saatasna Allah nyampurnakeun kana eta ciptaan anak nu ngaranna manusia, diciptakeun panguping jeung paningali, cek Allah inna hadaina sabila. Kami nuduhkeun jalan, tak ieu jalan cek Allah. Tapi hanya ka cek Allah ima syakiran wa ima kafura. Inna hadaina ae dina ieu tafsiranana. Inna hadaina sabila teh ae bayanahu lahu wa wadahnahu wa basarnahu bihi. Jadi Allah teh mere penjelasan ka eta jalma tentang jalan. Tak ieu jalan anu bakal salamet cek Allah. Tak ieu jalan anu bakal picilakaeun melalui panguping jeung paningalina. Tegasna malah Al-Qur'an lah gitu. Hidayah Allah teh Qur'an. Urang tiasa nak maca Qur'an teh ku paningali. Urang tiasa ngupingkeun ayat-ayat Quran teh pan ku panguping. Mun ceuk ieu ayat mah faja'alnahu sami'an basira. Cik Allah teh ku kami nyiptakeun sami'an basira panguping jeung paningali teh bisa teu jalma atawa manusia teh mawas diri, maca diri kan gitu. Nah eta di antarana. Ay ja'alna lahu sami'an basira ayat tamakkanu bihi minat taati wal maksiati. Ta'ala teh hayang ningali cik jelema teh ku dibere panguping jeung paningali teh bisa taat atawa bisa maksiat cek Allah. Nah dina Al-Qur'an diuniakeun wa hadainahu najdain, kami geus nuduhkeun kana dua jalan. Ai bayanan lahu tariqul khair wa tariqus syarr. Tegasna Allah mere nuduhkeun dua jalan, tak ieu jalan nu alus, ieu jalan nu goreng cek Allah. Pek pilih ku paningali anjeun, pek pilih ku panguping anjeun cek Allah. Nah ieu anu maksud nabtalihi. Jadi cepil teh ujian ti Allah cek ieu ayat. Paningali teh soca teh ujian ti Allah. Ku soca urang nu diciptakeun ku Allah bisa teu milih jalan nu alus atawa milih jalan maksiat. Ku panguping nu ku Allah diciptakeun samian bisa teu milih jalan anu alus cek Allah atau apakah memilih jalan anu goreng cek Allah. Jadi cepil teh ujian, paningali teh ujian. Maka pantas dina Al-Qur'an diuningakeun ku sabab cepil jeung panguping ujian di akhirat mah nu namina panca indra kan bakal ditutup sadayana dina surah Yasin. Tak anu bakal jadi saksi teh panangan kan gitu. Jadi dina dintenan eta cek Allah yauma tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Jadi hanya panangan sampean anu bakal jadi saksi. Panguping ditutup ku Allah. Soca moal tiasa. Tah janten diujina ku Allah urang ayeuna teh dipaparin panguping jeung paningali. Hadirin rahimakumullah, ngan ku Allah nyalira dijawab dina ieu ayat hanya ka cek Allah ima syakiron wa ima kafuron. Hanya ka cek Allah teh aya jalma anu syukur oge aya jalma anu kufur. Tah ieu teh kahanyakal Allah. Bahasa ima teh ima syakiron ima kafuron. Hanya ka cek Allah. Kami geus nyiptakeun anjeun tina barang anu hina. Ku kami diciptakeun panguping jeung paningali sebagai ujian. Kami nuduhkeun kana jalan hade jeung goreng. Hanya ka cek Allah aya jalma anu syukur, aya jalma anu kufur. Cek ieu tafsiranana diuningakeun tah jalma anu kufur teh eta teh imaratus supaha, jelema bodoh. Cek dina hadis Nabi. Jadi jelema bodoh cenah eta teh jahiliyah teh amun baheula mah. Hadirin rahimakumullah, ternyata pandangan bodoh cek Allah teh lain jalma anu teu tiasa berpikir tentang ngetang hiji dua tilu jeung sejena, tapi jalma bodoh cek Allah teh jalma anu teu tiasa mungsikeun panguping jeung paningalina tina jalan anu bener. Upami ku urang dilacak ieu ayat diakurkeun jeung kanyataan ayeuna seueur jalmi-jalmi bodoh numutkeun ayat Allah. Supaha mun dina Al-Baqarah makan gitu. Jalma bodoh cek Allah. Jadi lain bodoh manehna teu bisa maca lain. Lain bodoh manehna teu sakola lain. Bisa maca pinter macana, bisa ngitung pinter ngitungna. Gelarna oge panjang, tapi eta jalma teu bisa maca mana jalan Allah, mana jalan setan.
Maka ku urang tinggal di kenyataan hidup, urang bisa nganilai jelema-jelema anu bodoh cek Allah zaman kiwari. Ternyata jalma-jalma anu aranjeuna pinter dina segi teori, ilmu pengetahuanana, tapi bodoh dina hidayah Allah. Nah, hadirin rahimakumullah, kan tenang upami urang naonnya ia menelaah kejadian-kejadian anu ayeuna. Urang teh ayeuna teh geus aya di persimpangan jalan. Upami ngakurkeun kana hadis Nabi bahwa pada akhir zaman umat Islam bakal aya di persimpangan jalan. Maksud Nabi bahwa umat Islam di persimpangan jalan, umat Islam timbul kebingungan. Apakah mengikuti jalur jalan Allah? Apakah mengikuti jalur jalan umaro? Ayeuna kan kitu umat Islam. Apakah nurut kana jalan Quran? Cek Quran. Apakah nurut kana jalan umaro pemerintahan atau negara? Tak eta cek Nabi. Sekian ribu tahun ke belakang Nabi meramar akhir zaman umat Islam bakal aya di persimpangan jalan. Bukti urang ayeuna bingung. Nuturkeun Quran teu bisa urang teh sabab terancam dengan hukum negara. Nuturkeun negara urang terancam dengan hukum Al-Qur'an. Maka itulah yang dimaksud Nabi pada akhir zaman umat Islam ada di persimpangan jalan. Urang kan katingali ayeuna. Ketika urang mengikuti aturan-aturan ajaran Allah, seueur jalmi-jalmi anu ternyata dihalang-halangi dengan aturan-aturan negara kan gitu. Ketika orang mengikuti aturan negara, cek Allah terancam dengan ayat Allah, kafir, dolim, fasik. Nah, ternyata hadis Nabi, sinyati Nabi sekian ribu tahun ke belakang ternyata terjadi umat Islam di persimpangan jalan. Bingung kan ayeuna? Nurut kumaha? Teu nurut kumaha kan gitunya. Bingung kan ayeuna teh. Nah, hadirin rahimakumullah, tak mungkin ieu di sini cek alina ieu ayat teh ima syakiron ima kafuron teh mungkin belah dinya. Gitu. Hadirin rahimakumullah, tak maka ketika terjadi eta sahabat tumaros ka Rasulullah, kaifa idza kana dzalik ya Rasulullah. Gusti Rasul, kumaha lamun geus terjadi saperti kitu? Cek Rasul, alaikum bil Qur'ani was sunnah. Lamun anjeun di persimpangan jalan, balik we kana Qur'an jeung sunnah. Hartina berarti alamati Rasul sakirana umaro nu disebut cek ayat Al-Qur'an ati ullaha wa ati rasul wa ulil amri. Nah, nalika umaro ternyata menyimpang cek Rasul, anjeun balik kana Al-Qur'an jeung as-sunnah. Maka dina Al-Quran geus jelas jika kepanggaro Allah ke zaman iman, ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullah. Bersabar cek Allah, siap siaga cek Allah, kembali karena ketakwaan ke Allah. Apapun yang terjadi cek Nabi ketika dia tarku sahabat, kumaha lamun kitu ya Rasul di persimpangan jalan, alaikum bil Qur'an was sunnati Rasul. Kembali karena Quran jeung sunnah Rasul. Maka cek Rasul engke anjeun lamun balik kana Quran jeung sunnah Rasul, maka bakal dianggap jelema anu aneh cek Rasul. Yakin dianggap jelema aneh, jelema anu asing cek Rasul. Maka ketika jadi jelema asing cek Rasul, tubalil ghuraba, bagja anjeun mun geus disebut jelema anu asing ku jalma-jalma anu jauh tina Al-Qur'an jeung as-sunnah. Nah, maka upami ningatin eta hadis, jadi ketika urang di persimpangan jalan siga ayeuna sabab urang menyadari penciptaan urang itu tina hal anu sapele cek Allah, kemudian diciptakeun anak pangumping paningali oge panca indra sebagai ujian ti Allah, Allah nundukeun kana jalan cik Allah cek Allah milih anu mana. Samungkeun jeung hadis Nabi, umat Islam bakal di persimpangan jalan. Maka ketika urang di persimpangan jalan emut kana ieu ayat keur diuji ku Allah, maka cek Rasul balik kana Al-Qur'an jeung as-sunnah. Hadirin rahimakumullah, maka maksud Rasul balik kana Quran jeung as-sunnah teh ayat-ayat Quran anu bisa ku urang dilakukeun, syariat-syariat ajaran Allah bisa dilakukeun, lakukeun. Sunnah-sunnah Nabi anu bisa dilakukeun, maka lakukeun. Tah terkadang urang teh osok kapanca, ai kapanca teh kaliwat. Jadi ketika berbicara Quran sunnah teh berbicara anu jauh. Padahal banyak Al-Quran jeung as-sunnah anu deukeut anu ku urang sok diliwat. Simkuring sering ngadugikeun contoh dikaitkeun jeung bab akhlakul karimah. Asup ka imam kadang-kadang teu sadar urang suku mana nu asup. Padahal cek Nabi alaikum bil Qur'an was sunnah teh cikeun ka sunnah Nabi. Kan cek sunnah Nabi asup ka bumi katuhu, kadang urang kenca asup ka bumi.
Nganggo senang cek Nabi katulah kadang orang kencah heula. Ternyata orang masih kena jauh lamun dikembalikan kana alaikum bil Quran was sunnah. Jadi orang teh kadang kapancah ku hal anu leutik. Targetna hal-hal anu jauh, padahal hal anu deukeut geus sarua itu adalah bagian daripada alaikum bil Quran was sunnah. Tuang we urang tuang. Kadang-kadang ku kencah. Kadang-kadang bari mapakan. Ngaleut kadang bari ngadeg. Padahal cek aturan Nabi mun kembalikan alaikum bil Quran was sunnah lain kitu. Nah jadi banyak hal-hal urang teh maka cek Nabi kembalikan Al-Quran jeung sunnah teh maka taliti deui cek Nabi. Geus bener can jeung aya dina jalan Quran jeung sunnah. Maksud Nabi kitu. Nah maka keur urang ayeuna yakin dilematis keur urang. Hiji urang punya beban tugas ti Allah. Kudu ngajalankeun syariat ajaran Allah tina Quran jeung sunnah Nabi. Kedua dilematis urang punya tekanan dari aturan negara yang negara bukan dasar negara Islam tapi negara Pancasila yang aturannya banyak menyimpang daripada Quran. Yakin urang punya dua beban. Maka ketika urang punya dua beban maka lakukeun mana anu bisa ku urang dilakukeun. Nah itu. Jadi hartina mah cek Rasul teh ulah nabrak. Sok lakukeun heula. Lamun geus warobitu, geus siap siaga urang, bener geus sarua jeung Quran jeung sunnah, baru engke kana hal anu saterusna cek Allah. Nah itu diantarana. Hadirin rahimakumullah. Jadi maksud Rasul teh kitu. Sok benahi heula diri urang masing-masing, kembalikeun heula kana Quran jeung sunnah. As-sunnah surah Nabi ku urang dilakukeun, talamun urang ternyata geus mampu geus siap melakukan Quran atanapi sunnah surah Nabi, baru sunnah-sunnah yang lebih berat. Jadi bertahap ajaran Islam teh. Jadi teu kudu ngacelok mana urang kana taraje. Henteu langsung naik kana taraje pangluhurna, neceh heula teu taraje ka hiji, ka dua, ka tilu, ka opat. Gitu. Jadi urang teh berpikir secara normal lah berpikirna. Modeki lah, mohon maaf. Naon ayana tipayun ayana terjadi aya bom bunuh diri? Sebab berpikir tidak normal. Anu berpikir dina pikiranana, berpikir itu adalah jihad, berpikir fisabilillah, berpikir ada bidadari di surga. Tapi terang di bawah itu teh banyak tahapan-tahapan yang harus dilakukan. Maka ketika orang targetna terlalu tinggi, melupakan apa yang ada di bawah itu, akhirnya akan jadi konyol. Kan cek Quran kan teu meunang anu ngaranna bunuh diri mah. Nah itu. Meskipun cek Quran itu ada bagus, tapi belum tentu menurut Quran jeung sunnah Nabi. Nah, dirahmakumullah, maka tuntutan Rasul teh alaikum bil Quran was sunnah teh sok sunnah-sunnah Nabi anu kaduga ku urang lakukeun heula. Hal-hal anu leutik lah sok lakukeun heula, sok nyisiran heula, katuhu heula pa Nabi oge kitunya. Barang tuang Nabi bismillah heula, pan ngadua heula. Ayeuna Nabi ngaleueut sok bari kumaha Nabi. Nah hal anu kitu urang can bisa, can mampu pada eta sarua pi surgaeun kan eta teh. Jadi target anu namina jalan masuk surga teh ternyata masih banyak jalan-jalan yang bisa kita lalui. Ngan urang kadang-kadang itu menyepelekan bahwa itu adalah bagian jalan menuju kana surgana Allah. Hadirin rahimakumullah, taya perlu jadi kajian kang urang. Jadi Allah teh miwarang urang maca diri urang kembali, urang teh saha, di mana, ereka mana, jeung kumaha engke. Maka kalau diberi gambaran, tina mimain amsad, kami nyiptakeun panguping paningali, kami uji, kami nuduhkeun jalan, ngan hanya kala aya nu syukur, aya nu kufur cek Allah. Ieu teh pangemut ti Allah kang urang sadaya, cik urang bisa teu kembali kana jalan Allah, kembali kana Quran jeung sunnah Rasul. Hadirin rahimakumullah. Mohon maaf sapertos kieu bala misan. Urang teh ulah wakat terlalu berat berpikir. Kumaha sangkan anu mabok misalna dicebret 40 kali. Kumaha sangkan anu korupsi dibuntungan leungeunna. Jangan dulu berpikir kadinya selama hal-hal yang kecil ajaran-ajaran Allah kurang can bisa dilakukan. Contoh nu tadi leutik lah. Kan dina upami urang kana bab akhlak kan aya nu namina akhlak fardiyah, aya akhlak usariyah, aya akhlak ijtimaiyah, aya akhlak dauliyah, aya akhlak diniyah. Apakah itu sudah bisa dilakukan? Bagaimana urang menyikapi diri urang nyalira? Bagaimana menyikapi berakhlak dengan keluarga, dengan istri, dengan anak, dengan ayah, dengan ibu? Apakah sudah sesuai dengan ajaran Islam? Kemudian akhlak dengan tetangga ijtimaiyah, apakah dengan tetangga sudah baik menurut hadis Nabi?
Kemudian secara bernegara, apakah sudah benar berbangsa bernegara? Nah, kemudian akhlak dinia, akhlak beragama, apakah sudah benar? Tak eta teh periode orang dikaji ulang. Dia di nararaga, orang tadi teh cek Rasul kembali karena Al-Quran sareng as-sunnah. Upami kurang ditalungtik, ternyata akhlak pribadi wae orang can bisa dipimili ke orang. Apalagi kaitan dengan al-akhlakul usariyah, akhlak dengan berkeluarga. Itu belum bisa. Akhlak ijtimaiyah, akhlak bermasyarakat masih belum bisa. Padahal itu teh bagian daripada alaikum bil Quran was sunnati Rasulillah. Hadirin rahimakumullah, janten tina ieu ayat intina mah urang teh ulah duikeun ka kalebetkeun jalmi anu kufur karena penciptaan Allah, lupa diri lah intina mah gitu. Tah ciri jalmi syukur karena yen urang menyadari diciptakeun ku Allah, bersyukur karena penciptaan Allah teh tadi teh cek Nabi alaikum bil Quran was sunnah, kita kembali kepada aturan-aturan Al-Qur'an dan aturan-aturan as-sunnah. Aturan yang paling rendah sampai aturan yang paling tinggi. Tapi cek Rasul dina dia cek aluna Al-Qur'an fattaqullaha mastata'tum. Takwa ke Allah sesuai dengan kemampuan kita. Kita mampu hukum pidana, lakukan pidana menurut Islam. Kita mampu hukum perdata menurut Islam, lakukan. Belum mampu, sok anu deukeut heula. Itulah yang dimaksud fattaqullaha mastata'tum. Bertakwa ke Allah sesuai dengan kemampuan orang. Orang kan belum mampu mengubah misalnya hukum pidana di negara, belum mampu. Nah sababna, satu, orang belum punya jabatan. Yang kedua, orang bukan orang yang berkuasa. Itu belum mampu. Kajabi mun orang sebagai orang yang berkuasa. Dalam arti yang bisa membuat aturan atau undang-undang, baru bisa mengubah. Jadi orang teh ulah duikeun ka konyol lah maksudnya gitu. Umat Islam teh ulah duikeun ka konyol. Perlu jeung wajib orang cita-cita menegakkan syariat ajaran Allah, tetapi lihat tahapan-tahapan. Sangkan lamun cekolot mah caina herang laukna beunang kan gitu. Jadi ulah dikiruh. Mah beunang laukna dikiruh makan gitu. Hadirin rahimakumullah. Teta diantawisna tetap target urang mah tadi. Target dina Al-Maidah target urang. Hukum syariat Allah kudu tegak berada di muka bumi. Tapi bagaimana cara yang baik supaya syariat bisa tercapai. Nah itu perlu namina teknis untuk dugi kadinya kan gitu. Hadir rahimakumullah. Sabenerna mah ku salat lagi urang bisa eta teh. Upami urang geus mampu ngajelmakeun salat dalam kehidupan. Nah itu. Ku takbir urang ulah nepikeun ka sombong, urang sok salat tina takbir kan gitu. Jadi gananya kajian-kajian gerakan-gerakan salat jeung bacaan salat itu sebenarnya bisa menegakkan syariat ajaran Islam di muka bumi. Nah itu. Namun sabab ayeuna syariat Islam tegak di muka bumi, sabab jalmi muslim nu aya di dunia belum mampu merealisasikan salat dalam kehidupan. Lamun mampu merealisasikan salat dalam kehidupan, namina hukum Allah bakal tegak. Janji Allah kan gitu. Innas salata tanha anil fahsya wal munkar. Itu janji Allah. Salat teh kudu mampu ngajadikeun diri urang mencegah tina fahsya jeung mencegah daripada kemunkaran. Bukti berarti umat Islam, umat iman anu sok salat sampai ting 5 waktu 17 rakaat can mampu ngarealisasikeun salat dalam kehidupan. Nah itu. Jadi sok diciciti tina salat, syariat Islam bakal terjadi. Hadirin rahimakumullah. Tetalah benten diantawisna kaitan sareng pangemutan ti Allah Subhanahu wa taala oge dawuh Nabi tentang alaikum bil Quran wa sunnati Rasulillah ketika umat Islam tos aya di persimpangan jalan. Gitu. Geus bingung umat Islam teh mana anu kudu tuturkeun. Ngan cak Rasul Quran jeung sunnah. Nah itu. Nah hadirin rahimakumullah. Tetalah sementawis semeru ka ayat ka 3 kaitan dina surah Al-Insan. Jadi sakali deui ieu teh tadkirah pelajaran ti Allah sangkan urang mawas diri, mengkaji diri, ulah duikeun ka lupa diri kaitan kitu. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Beak tarosan mangga. Mangga belia tarosan mangga. Bismillah. Mohon. Jangan kieu lah.
Jadi konsep orang, usia semakin bertambah, pelaksanaan sholat semakin banyak dilakukan, tapi ternyata dalam kehidupan keseharian orang teh masih belum bisa dan belum mampu untuk menjelmakan sholat dalam kehidupan. Itu jadi persoalan. Jadi beki kolot, beki getoa sholat teh urang teh kadang-kadang hanya getoa sholat nawungkul. Tapi meraktekeun sholat dina hirup kadang susah teteh. Palingan cek aluna Al-Qur'an innaha lakabiratun ila alal khasiin. Sholat teh berat. Namun beratna sholat lain berat ruku jeung sujudna. Lain berat takbiratul ihramna, lain berat bacaanana. Lakabiratun berat cek Allah ila alal khasiin kajaba kerjalmaan husu. Namun maksudna husu dirinya punya tujuan ingin mencapai ridho Allah dengan sholat. Jadi sholat teh berat kan gitu. Cek Allah. Jadi berat dalam naunya nganyatakeun salat dalam kehidupan. Jadi salat sepanjang masa lah gitu, salat seumur hidup teh. Nah, di rahimakumullah. Da panginten katingal lah, jalmi anu menjelmakan salat dalam kehidupan, maka tinggal tina segi bahasa, tina perilaku, tina sikap, keseharian itu tiasa kaukur ku urang. Mana jalma anu tukang salat jeung jalma anu ahli salat kan beda. Gitu. Tukang jeung ahli kan beda. Ai tukang masal anggeus teh wungkul, ahli mah beda. Salenti anggeus teh rapi, bisa manfaat. Ai tukang asal anggeus we salat teh kan gitu. Pokona mah lohor beres 4 rakaat geus kan gitu. Maghrib beres rakaat asa bebas urang teh. Itu mah karek tukang salat. Tapi ahli salat dikaji. Salat urang teh geus tepi ka mana manfaat teh salat urang. Mana tanani fasawa munkar tina salat. Nah itu mah jalma anu ahli salat ilah maksud ku ayat Allah ila alal khasyiin. Iwati jalma anu usuna urang mah karek meureun karek tepi kana tukang salat. Sabab lamun geus salat asa bebas urang teh. Bang duhur, song salat asa bebas. Nah itu. Tapi kurang teh dikaji salat nu bieu teh cik penjelmaan dina saterusna seperti apa. Lohor misalna 4 rakaat, tah geus lohor teh urang teh hati-hati hirup teh sabab bieu geus salat. Bisi urang teh melakukan dosa dan kesalahan era ku salat anu bieu. Nah itu diantawisna di rahimakumullah. Jadi memang kudu dirapihkeun lah kitu urang teh. Tina salat we oge kudu bisa diomean ku urang nyalira. Janten teu cekap ku bener kaifiatna tapi kudu bener dalam kenyataanana kan kitu. Eta diantawisna poinnya perkawis eta teh salah sahiji untuk membentuk kepribadian seorang muslim. Nu cek ayat Allah tadi bisa membentuk akhlak dengan adanya salat tanha anil fasa wal munkar. Nah itu. Nah rupina kitu kaduikeun panginten mudah-mudahan lah da urang teh ngeureuyeuh nya. Ngeureuyeuh dijalani mudah-mudahan mah yakin janji Allah dina Al-Qur'an, hadis Nabi oge geus berjanji bahwa suatu saat akan kembali ke masa-masa kenabian. Artinya bahwa umat Islam akan menemukan kejayaan pada akhir zaman. Hanya ia sedang proses cek hadis Nabi. Hiji kan masa kenabian, kemudian masa sahabat, masa jahiliyah kan gitunya. Nah, kemudian eta kan ke masa-masa anak setan ayeuna teh kan gitunya mudina ningadina hadis Nabi. Tangke cek Nabi bakal kembali masa-masa kenabian kembali. Artinya bakal kembali sadayana alaikum bil Quran was sunnah ngan ayeuna nuju proses gitu. Nah dalam proses itulah urang menjalani tahapan-tahapan anu kedah dikeureuyeun hoyong kembali kana masa kenabian teh kan kedah dikeureuyeun. Nu tadi teh ya salat nak jadikeun pedoman kahirupan lain dijadikeun sekedar pelepas daripada kewajiban tapi dijadikeun pedoman kahirupan. Urang mah rata-rata salat teh hanya jadi pelepas daripada kewajiban. Gitu. Nah gitu kaduikeun hapunten anu kasuhun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngatur nuhun ka Ustaz Ade anu parantos ngadugikeun tausiahna. Mugia urang sadayana tiasa ngamanfaatkeun ilmu anu bermanfaat ieu. Sarta acan ditutup acara ieu aya laporan khas Masjid Mingguan. Saldo minggon kamari 888.500. Kenceleng minggon kamari 242.500. Total pengeluaran 370.000.
Saldo akhir 771.000. Segitu. Alhamdulillah rupina acara parantos rengsek kalawan lancar. Hayu urang tutup wae acara ieu ku bacaan kitabul majlis. Subhanallah rabbana wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.